Alhamdulillahirabbil alamin. Acara anu kahiji nyaeta hikmah amaliyah sanatiban parantos ku urang dilastanakeun. Mudah-mudahan berkahna wasilahna ieu manakiban Allah Subhanahu wa taala nurunkeun rahmat dan hidayah ngakange urang sadayana. Amin. Kana acara kadua nyaeta hikmah ilmiah tausiah anu bade disampaikan ku guru-guru urang. Di mana dina wangi ieu aya dua penceramah atau dua mubalik. Anu kahiji nyaeta bade diaoskeun ku perwakilan Mang Santri nyaeta Mang Yudi. Anu kaduana bade diaoskeun ku guru urang sadayana pamimpin Pondok Pesantren Al-Ma'rifah Az-Zainiyah nyaeta Kiai Haji Dewi Saiful Mudin. Mang Yudi waktu mangga nyanggakeun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda yasirru 'ala kulli wa yasirru. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhal hadirin ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna Allaha ya'muru an tu'addu al-amanati ila ahliha wa qala ta'ala fi al-Qur'anil Azim inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali wa abayna an yahmilnaha wa asqatna minha wa hamalaha al-insan amma ba'du. Simpuling khusus kepada kaum bapak dan saudara serta. Tapi ia mungkin menanggapan dina hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat mengenai ayat paling dongeng ieu. Maka hiji jaga dina poe kiamat, dina poe hisab aya tilu jelema anu terjadi ku Allah Subhanahu wa taala. Inun bapak anak. Inunna jeung pariana Allah yang putuskeun jadi calon besi surga gadang amal solehna. Anakna diputuskeun jadi calon besi neraka gadang amal salehna. Sabadayan keputusan kumaha suci ditetepkeun Allah nasar kabudakna disimalikeun pada sareng berangkat buat kami. Budakna ngacung pun di alam dunia mah ridho Gusti pun biang pun bakal dimasargakeun cap diri kana neraka teh. Hayang di luar kana neraka teh Allah wala tazid waziratu wizra ukhra. Mun bahasa Sundana nama sing boga pikir maneh inun bapa maneh dikutuskeun jadi calon besi surga teh lantaran timur amal soleh ari maneh masalah salilana usaha itu neraka sayangna. Budakna ngajukeun eksepsi lantaran anu kadua kalinya. Tetapi Gusti malah isim arti anu buka surga isi arti mah da sudah surga umur bin masalahan arti mah bin masalah Gusti anangin isim arti bari mendapat Gusti we dan Gusti teh maha ahli. Arti jahat di alam dunia dasarnya sebagai arti kan menjadi sahabat mimiti arti mencapai tidak berbiang jemput bapak dan sekali-sekali acan di sholat anjeunna basa nyalira anjeunna sholat nyalira sugan sakali we arti minta sholat sugan sakali we arti minta basa kumar bisa gitu Gusti kumar bisa gitu punten arti dan arti pada dalam ternyata dunia pun jemput bapak arti cerita Gusti kapan arti teh amanah di rumah suci
Mu'akhirna ibu bapak telah terjadi asuka surga dilalapun ke neraka. Dan karena ada amal solehah muklis disebut nate. Namun muklis teh seimbang antara kejahatan dan kasayang. Ladang sholat, puasa, zakat, dan hajina guna ganjaran 10 juta. Nanti kadang antara keluarga dosa seamanah Islam dan anak. Mu'akhirna tinggal catatan. Ibu kandungan panen 10 tahun dan terkadang antara bulan sampai 10 tahun. Bapak dan kandungan gaji 200.000 untuk kabalan Islam antara bulan sampai pasti 200.000. Kita nuka dua hampir sami jeung tadi ngan beda betul. Sami ibu jelema keneh anu keur diadili ku Allah Subhanahu wa taala inuna bapana jeung anakna. Iman dibalik kuning kadua. Anakna rumah suci diputuskan jadi calon besi surga. Inung jeung bapana diputuskan jadi calon besi neraka. Ditentang ku Allah bertakwa kami anu berana maca inuna dari Gusti pun anak dikasurgakeun tapi dikana nerakakeun. Jeung Allah dari teh kapan teu anak maneh mas soleh raguna salat imanna ari maneh mas ada bebengkol. Inuna ngajawab katampi Gusti abdi masanes kada tuntut amal soleh abdi mah teu amal soleh sampun perbuatan. Ananging isim abdi bade kadina Gusti we umat Gusti teh maha adil. Jeung inuna nah aya adil kitu. Sanajan pun anak salat macam-macam ke kalau bisa lamun anak mah sedengkeun tanaga teh dalam kudahan kapan abdi nu meredahanna nah aya nu meredahanna kana neraka anu salatna sudah cobi lamun bapak jeung ujang dia jadi hakim tak pernah jawab jeung dakwaan dia. Dan biasa ngajawab jeung kuring kitu biasa ngajawab. Pun anak salatna ieu bapana anu meredahanna anu sekarang salatna ka surga anu meredahanna kana neraka. Namanya jasa abdi cuma kumaha sakti para suci jawab tak maneh paleton teh anak nama jawab katapi Gusti malah deudeung pembiang jeung baca mah katinggalan jeung ngajaran marang tuang sakali-sakali aja menang guru majul menang guru tandur menang ngarame menang gacok teh abdi kumadahna dados pembiang jeung bapak anagi anakna salat jisim abdi aya patalina jeung dahareun anu dipaparikeun ku diam jeung ku bapa diam jeung bapa mapere dahareun jisim abdi teh samading punya ame ka anakna kamana abdi teh geuting anjeunna sugan ku diam teh punya kedatangan guru salat teu titik geuning harita sarua ujar kedatangan guru sekolah mangsa kitu titik ujar kedatangan pantang ada bagi hamen poli mangsa kitu we ujar kedatangan sing gede dahana bisi asup angin titik sakitu dibudiakan datang pernah pada salat sugan mate ujar kedatangan guru salat kapan meneh arep maju member teu ujar salat kapan meneh teh hari ngaji udah kisah itu Gusti ibadah abdi teu aya patalina jeung jasa itu ka abdi abdi mah kudu mending we ka batur abdi asup ka masjid abdi pipileuan batur abdi ka madrasah abdi pipileuan batur abdi ngaji abdi kudu mending akhirna bisa ngaji batur abdi salat abdi kudu mending akhirna bisa salat. Dapur biang jeung bapak macam sakali-sakali aja tentang kumar kisah itu dengan dipikir kumur biang jeung bapak aya bakali jeung ibadah jeung ahli jeung anakna sehingga dia anaknya anak ka ibu bapana ane panjenengan poe kiamat teh awak sorangan teu lulur teu hidup teu kabehan teu barayang kabeh ge ngomong sakur anu ditincak anu dibrahan anu diinum jeung nu ditempor ayo manahtim ala aqbaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dina surat Yasin teh menimpa bahwa surat Yasin masuk Allah kepada utamanya dorong teh makana dari Lord pasti dapur anak sanajan salat aja cuman ge sanajan
sujudna setengah jam ke kualitahi atau Allah hari raya mah si aing berarti untuk orang lagi kumaha cenah atapi Gusti kumaha dengan bapak salamina menguasai rakyat insan tambah tebal dan wajah mendipastikan ke abdi takkan ini cuma sholat isim pagi ayat matahari jeung sareng anu dipatahkeun kurbatan sampai sholat isim pagi teh berarti kuna awe lamun ceuk bahasa ayeuna mah atau motivasi lamun ceuk bahasa santri mah uldawan muripat niatna kurbatan sampai sholat isim pagi teh berarti punya asal ada geuning harita eta ujang sareng berarti simut ujang titik sudah cepun abad teh ujang ieu sareng berarti surat ujang pengke mah pakai simut teh Imam bisa itu surat arti terbaca di sareng dibikin pukul bapak salah itu Gusti titip kampura kumpiang jemput bapak menggadi kampura dengan segala dosana sabar papermanana kumaha jeung Gusti Allah pariksa dan malaikat bitis bulan bisi ayat perkara itu bapana sabab nabi kami geus ngajarkeun umur 10 tahun teh sedang nama saestu nama can wajib diajak can wajib salat teh can sampurna agama kan geus kudu diajak salat lamun can lamun pun diajak salat bedi pun mah kudu disingsieunan di babana bedi pun di waktu dicepet kan ulang dia berurusan ulang dia ketapanan pariksa ta bidis budak bisi ayat atau kana ketun babana pansa segala-gala oge mah dina poe kiamat mah pacing katingali tapan meting cabe batur aya videona aya kotekanana tapan muncak dina jendela aya nana teh aya basana pas diberi Quran cintea aya pas kitu teh aya tapan naraget di babana leuwih hiji kumaha sempurna leres Gusti abdi dicapret hukum bapak malah asapa gak syukur abdi kan bapak nyepret abdi teh sanes dina sholat kumating kunaon mah buating jeung calenganana dikumpulkeun kesina dipake meuli pasor kumaha bisa kitu Gusti sholat ibadah abdi aya batalina jeung jasa ilmu abdi titip Gusti hampura kumaha cek Allah hampura seteh lamun salah antara bener jeung salah ari ilmu bapak maneh masalah kabehanana ulah-ulah di dalam ilmu bapana dina ngaranan Allah anakna acam-acaman dina sugan Allah lan sakitu sadayana caritakeun gitu anu kahiji ilmu bapana boga amal saleh cukup muka berkata beriman Allah kan tulus antara mengislamkeun anak amanah dan islamkeun teh lain sunatan munggul anu kadua anakna arek surga anu bisa nolongan penuh di urang sararea nah menjadi mantap urang sararea mantap karena amanah di Allah bangsa urang sapotong amanah di Allah urang yang pigawe naon anak bersih penyinta jeung bungkus kulitna ari agama mah hare-hare we kumaha ujang kumaha imuna eta teh kalau kajian kana amanah walupana di akhirat sekali cantik dunia di kulit sibuk siksa total di akhirat kajian surga ilmu bapana kana neraka Allah pantas Allah Rabbul Alamin anu kanthi usul kuring dibacakeun ayatna innallaha ya'muru an tu'addul amanati ila ahliha saestuna kami geus nitipkeun kapercayaan ka saestuna kami geus marentakeun ka arajan kabeh pikeun nyampaikeun amanah ka Tuhan tarikana abot dalam menjelaskan lain abot teh lain parasan lain pakaian mundur abot teh amanah naon empat ganjang amanah teh lamun bahasa Sunda nama titipan kepercayaan titipan disaha dibangun jadi jelema anu bisanya berkepercayaan disebut jelema anu terpercaya karena di anu beda sifat amanah teh barang sifat nabi teh naon sifat nabi teh diastawisna aya opat muka hiji pasalna pinter noleh kalawan ilmuna muka dua amanah terpercaya di mana-mana ayat titipan di Allah anu kudu disampaikan sanajan paekeun ajeunana ajeun paekeun batur anu katilu sidik jujur anu kaopat tabligh imam
yakin pemimpin jelema anu takwa. Tak dina kesempatan anu mulia ieu kuring seorang dibahas urang cepat kemana. Sakali dina namanya titipan kepercayaan di batur, titipan di sana di garis bilena titipan di timur. Amanah terhadap Allah, amanah terhadap sesama makhluk Allah, amanah terhadap diri pribadi jeung keluarga. Amanah di Allah yang berat menunjang atur aman berat-beratnya di alam dunia nyaeta amanah. Berat-beratnya di ajaran Islam tentang apa-apa dina ajaran Islam nyaeta amanah. Allah adalah inna amanna amanatan ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina ayyahmilnaha wa asbaqna minha wa hamalaha al-insan. Saestuna kami geus dititipkeun ka amanah ka langit ka bumi jeung ka gunung jeung Allah. Fa abaina kabeh malah awal berat wa asbaqna sieun berat para lamun saha anu bisa wa hamalaha al-insan manusia anu bisa nyekel amanah. Di satu pihak orang berbunga yang kurang dipercaya oleh Allah dengan nyekel amanah, tapi di lain pihak orang sieun berharap orang terbiasa melaksanakan amanah di Allah. Malah ketika Rasulullah kadang ayat samping sahabat Rasulullah sallallahu akhir teh ya Rasulullah akhir tu biasa disaingin bihadanin wal yamin. Jeung sahabat ya Rasulullah masih terang isim abdi naon ajaran Islam anu pang enteng-entengna jeung naon ajaran Islam anu pang abot-abotna. Rasulullah mengatakan al-yamuhu syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ajaran anu pang-pangna dia mengucapkan dua kalimat syahadat beo besar. Namun pasti anu abad-abadna Rasulullah mengatakan Rasulullah mengatakan anu abad-abadna dina ajaran Islam teh nyaeta amanah nyaeta amanah. Cuk Nabi nyaeta amanah ngalaksanakeun kepercayaan di batur baik ditunangan di Allah jeung dieu mah dipapada manusia dibahaya. Eta abad-abadna teh mara Rasulullah nuhingga ngalajenkeun dina aturanganana anu sanes. Innahu ladina liman la amanatalah. Saestuna anu agama pikeun jalma anu camkoleh beuleh kuna amanah. Wala salatalah nuhit ahli salata wala zakatalah amar ganjaran zakat dina poe kiamat. Lamun eta jalma ngecapkeun kana amanah eta abad teh kumar bisa gitu sekali deui simpuring dina kesempatan anu mulia ieu kuasa anu dibahas urang sakecap nyatana amanah. Dan simpuring sanes sekali nyingkirna kasadayana mun jamaku ieu nyalungkeun geus kaulur kabeh da masatren teh kumpul sakedeung bilage halalese pesantren teh. Alhamdulillah naon tampakna simpuring nyebat alhamdulillah kunang hiji ka bunga bapak-bapak, ibu-ibu sadar kana amanah. Hakikatna mah ngenteng-ngenteng hakikatna mah ngenteng-ngenteng tanggung jawab ibu ramana dina poe kiamat. Tah sakitu Pak, kapunten milih aya cariosan anu kirang beunang anu dipun diberahan kana mana samata-mata eta kabulan kuring menuju proses belajar di mana-mana jalma proses belajar pasti aya salahna. Sakitu alhamdulillah kirana nyuruhkan dirmadutan hakikatna leres hakikatna Allah kalapatana ila keperluan abdi. Sekitar pemerintah wilayah Tati Kuridaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Wasiat kahiji yang disampaikan Kumang Yudi parantos rengset. Mudah-mudahan salin ilmu anu nerap anu disampaikan kumantana anu nerap kana diri urang sadayana tiasa diamalkeun tina kehidupan sadinten tiasa janten amal saleh pikeun urang sadayana. Amin. Ya rabbal alamin. Urang ngajengkeun deui kana acara anu kadua tausiah anu kadua anu bade disampaikan ku guru-guru urang sadaya nyaeta mukaron
KCP waktu sinar CP ya teh. Kiai ya tuh. Apa kiai ya tuh. Leka CP. Luas omongan